kanggo nonoman anu dika cinta karena budaya-budaya Sunda teras gali ku urang sadaya seueur pisan malah urang ulah kalindi ku budaya nu sanes. Tah iya Pak, Kita sampai saat eta teh iya nu jadi masalah. hiji gambaran Mohon. kuwa di pasihan gambaran Mohon. dina seni Iya. dina seni we. Mohon. Upami dansa dongkap ka Indonesia ka urang ka dieu Iya. disebutna tari modern lain. Modern Pak. Modern kan? Modern. Mohon. Jaipongan Nah, ibu jaipongan mah kuduna mah datang dari pribadi urang, tradisi kan? tradisi urang. Tradisi urang. Mohon. Seni Jaipongan tradisi Mohon. malah lebih aya nu nyebutkeun wah ieu mah modern dansa mah. Iya. Jaipongan mah kampungan cenah. Ceuk saha. Gitu kan. Nah, urang balikeun. Dansa di negara mana? Luarnya. Oke, di negara Deungeun lah nya. Ya, dengan. Nah, dansa di negara Deungeun disebutnya dansa itu tuh modern apa tradisional? Bagaimana mah mungkin tradisional. Tradisional. Iya. Mun Jaipong datang ke negara Deungeun disebutnya naon? Modern. Nah, eta. Belum bisa mah berarti itu nama orang tuh kurang mendunia nya Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah wae ya. Alhamdulillah dina kasempetan dinten Minggu kaping 20 coba 20 November 2001 abdi di Balai Deung Channel tepang sareng wahen-hen. Waduh, gumbirana geus kaliwat saking, Pak. Ampura. Amin. Ampura. Aduh. Amin. Tah kulantaran sakantenan di tepang ieu mah dedengkotna Kasundaan di Kabupaten Karawang. Abi hoyong terang Pak, perkawis Kasundaan di Kabupaten Karawang, perkawis paguyuban-paguyubanna sareng pesan sareng kesan ti uwa kanggo paguyuban sanes kumaha Pak. Karasa dieu backgroundna Belandongan Pak. Di Candi Candi Belandongan. Belandongan Pak. Nah, jodoh mau di daerah Candi Jiwa tetapi di Candi Belandongan. Nah, dumasar dina kegiatan etanya alhamdulillah buat biasa tepang sareng Balai Deung Channel Ya, Pak. luar biasa ngaguar karena potensi budaya-budaya orang mulai di Karawang Belaut. Maksudnya gali potensi kearifan budaya lokal. Iya. Hiji eta. Terus nu kaduana tadi patarosanana perkawis karena paguyuban. Saya paguyuban alhamdulillah saya tentu saya ada masing-masing gaduh ciri. Ya. Gaduh ciri dina kamonesanana atau napi lamun ceuk bahasa Indonesia nanti mah aya ikon. Iya. Jadi ikon teh aya jadi anu jadikeun simbol gitu kan. Jadikeun simbol utama dina paguyuban itu terus aya kemerdekaan semakin namanya disebut berkembang. Mung pesen uang tetap pakai ajri pakem pamali diutamikeun. Da pamali teh pasti manfaatna lila. Salah satu simbol, salah satu semboyan nu kedah ku urang dijaga. Gitu kan. Jadi aya patokanana, jadi aya bentengna, jadi aya garisanana. Oh iya pamali. Baganana oh iya gitu. Di mana tuh waktu kada sana harus disebutkeun pamali tapi ya kena waktos. Iya.
masih kena ya waktu istirahat biasa di pedarku biasa istirahat di kanggo nonoman anu cinta karena budaya Sunda teras gali ku urang sadaya seueur pisan malah urang ulah kalindiku budaya nu sanes tah iya Wak eta sampai saat eta iya nu jadi masalah hiji gambaran mohon kuwa di pasihan gambaran mohon dina seni iya dina seni we mohon upami dansa dongkap ka Indonesia ka urang ka dieu iya disebutna tari modern we modern Pak modern kan modern mohon jaipongan nah aing jaipongan mah kuduna mah data dari yang pribadi urang tradisi kan tradisi urang tradisi urang mohon seni jaipongan tradisi mohon. malah lebih aya nu nyebutkeun wah ieu mah modern dansa mah iya jaipongan mah kampungan cenah kan ceuk saha gitu kan nah urang balikeun dansa di negara mana luarnya oke di negara dengan lah ya mohon nah dansa di negara dengan disebutnya dansa itu teh modern apa tradisional bagaimana mah mungkin tradisional Iya. mun Jaipong datang ke negara dengan disebutnya naon modern nah eta belum bisa lo berarti itu nama orang tuh kudu mendunia ya Wak nah eta ya satu poin kan dansa datang ke Indonesia disebutnya tari modern iya wah modern ya mah dong dance gitu kan mohon. tapi lepas Jaipongan oh kampungan oh Nora Iya. malah tradisi sok urang balikeun ayeuna itu yang gila gitu. Nah eta jadi dumasar dina mangrupa seni wae sapertosong gitu terus kedua mau tekarku ayo da ayeuna para pupuh urang teh keur mika cinta karena pengembangan desa wisata sok mau tekarkeun iya da urang ningali tetangga urang yang gedinganan lembur dicat warna-warni jadi kunjungan iya jembatan pelangi di Cibanteng ya Wak Jadi, ayeuna jadi kunjungan. viral mohon Wak baheula teh aya jembatan pelangi nah aya pohon miring pohon miring oh di itu di Pancawati. Pancawati mohon jadi jug-jugan tuh mohon leuweung Sabar seureuh leuweung seureuh. Leuweung seureuh. Nah, itu orang tuh berarti harus bisa mengembangkan Potensi anu aya di potensi daerah. nu aya di daerah tuh kudu ngalus kudu segala macam mah tuh. Lah yang penting mah orang bisa ngahirupan ku urang mah. iya Matak pepeje wa mah ka penggerak-penggerak nu kitu mohon. ilmuwan ngagoreng lauk ku gaji. Jadi intinan teu kudu make nu sejen ya Wak Tuh kudu mulai minyak. bukan saya berarti eta tak keneh Tah, di orang-orang keneh jadi aya. orang-orang keneh. Alhamdulillah ilmu saudara aduh teuing ieu Nah, Wak bayang keur Wak nonoman. tah ieu Wak ayeuna mah pesan ke sana kanggo paguyuban nu aya di Karawang kumaha Wak Kanggo paguyuban nu aya di Karawang sok motekar hidupnya hidup motekar entong owah gingsir ningali ieu sae ningali ieu urang boga prinsip iya dan teu ujug-ujug segala rupa aku proses proses jadi intina orang kudu sabar kudu gotong royong kudu sauyuna pahit-pahit leungeun paantai-antai panangan lah intina mah kitu bayangannya eta kanggo penggerakna kudu loba ngusap jeung butuh waktu nya proses tah ieu Wak ngusap teh ngusap nol kudu loba ngusap ngusap nol ya mun jadi penggerak tadi salira ya jadi penggerak kudu loba ngusap hiji ngusap dada pasti Wak kedua ngusapan tonggong Mohon. ayu atuh iya nu katilu ngusapan dompet nah eta nu rada berat teh eta kudu nu rada berat menyesuaikan eta nu rada berat Wak ada kudu loba ieu pan tadi ilmuna urang mah ngagoreng lauk ku gaji iya jadi dah oh ieu teh kudu make minyak saya udah kudu meuli berarti urang kudu minta keneh ka pamarentah ulah makalah sok ku urang mah ieu tah terakhir Wak mangga ieu supportna kanggo Balai Hideung Channel Wak oh Balai Hideung Channel sok gali terus potensi-potensi nu aya di urang terutama Balai Hideung kudu boga ciri gali pepernian kolot baheula amin insyaallah mudah-mudahan wah hatur nuhun pisan hapunten abi ya Berkah.